Kamana ya Haji Mayung teh lila pisan di geroan teh. Kaburu datang Belanda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hampura yo. Hampura kepogat macet. Kepogat macet. Oh, lila. Oh, hampura, hampura pisan yo. Aduh, ieu legenda aja bari ngamodol wae legenda. Ya, heueuh ngaranna ge sato atuh. Ih, apaan keur diet ya. Hampura yo rada telat yo. Aduh, bieu ngamandian heula jaba wah modol, modol wae legenda. Ye. Naon-naon Kang? Ye, supaya Haji Mayung teh era atuh ngaranna geus ka mana-mana ka kota geus arapaleun Haji Mayung. Oh, oh. Dibere kantong. Ieu kantong modern di MRKO. Tuh. Oh, iya malus tinggal praktis makana. Kantong lain kaos sangkan ieu teh. Lain, nah sok buka heula sisina kitu. MRKO. Oh, produksi MRKO. Ah, kitu heueuh atuh tuh. Nah, ieu makana. Kieu. Sok. Cing, sok itu. Lus cicing, lus gitu. Ah. Oh. Oh, bener. Oh, iya. Mana euy? Tukeun. Cicing ngajedog ku aing. Heeh, sok atuh hampura yo. Tah, gitu. Sok ieu mah habis tah. Aduh, gaya bener tuh. Eueuh, teu ngerakeun ieu mah. Wow. Nya, ayo gaya euy. Praktis. Jang HP di dieu aya. Aya. Sabaraha hiji? Dua asup. Ieu jang wadah kunci ieu. Udud bisa di dieu. Duit di tukang aya seleting. Aya deui. Aya. Aman. ATM, KTP aman. Ieu teh anti air. Ieu teh? Heeh. Wah, bisa make jeung aya anti airnya euy. Bisi teu percaya eta anti air. Di mana? Tingali. Tuh. Bobol. Apaan ieu anti air ge aja kana beungeut. Ieu. Aing salah, salahnya. Salah, salah, salah maju. Da beungeut jeung ngandung sarua hideung. Ya. Oh, kalian tah ieu jaketna. Bobol. Ya kan haji yo. Nya heueuh pek bawa. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah, dipakainya. Heueuh. Jadi sarua jeung ieu nya. Weh, aing Gusti ya Allah. Tetangga integritas. Tuas Haji Mayung make jaket ieu, produksi MRKO. Ngubur. Legenda, legenda. AA Haji Boga. Yo yo jaket jeung ieu tah pelindung. Bisa ek mau motoran kan bebas tina angin legenda ho. Ya. Nuhun ya nuhun. Jadi sekali deui lamun perlu baju aya kantongna, aya jaket. Heeh. Kepoin di MRKO. Heeh. TikTokna, TikTokna aya, aya IG-na. IG, Facebook lagi. Facebook. MRKO. MRKO. Cek, cek di dinya tah cek jaket keren ting. Aduh, sarua jeung Kang Anton Aboh. Balik ini bisa diseblok deui. Oh nya daripada cilaka ho. Daripada assalamualaikum. Salam. Ah, nuhun yo nuhun nya. Wartoskeun ka MRKO nuhun gitu keren Pak Haji Mayung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diseblok wae.